Mohon hayang karedak Mohon. leca. Cenah ti aya karedok Oh iya na namina teh eus sang pecah, pungide. Pecah. Mangga. Ayo sok mangga. Wayah kieu ngarujak leuncak kumaha rasana uah. Musik. Coba sehah lada. Teh eus siapa ya teh eus? Ayo teh teh eus. Teh eus. Oh teh eus. Ayo teh eus. Urang dua anak teh tuang cikur ngaredok lencang. Ayo atuh di gejrot ayo nang cewek pelatu hey. Atur ngeskan kebakan kudu lu ate turun duke kesang teh sehaladang lambai buraha rada pehur mata perudai aduh nikmat dekat ngaredok lencang. Lah sehat-sehat lada-lada.
urang dua anaknya tuang cikur karedok lenetan dikejrot ngajuan pengatu adur kesang nyepang sarang sarang.